Bule meniges pila tepanggih. Naon aya maneh? Pan urang teh geus jadi randa ayeuna mah. Hayu urang lanjutkan hubungan kita yang dulu. Yang dulu. Sia mah geus daca ku batur dae ka aing ngarayu goblok. Bae atuh kasih aku kesempatan, Le. Maneh mah ti ai baheula keur parawan diajak ku aing mung geura. Ari ayeuna geus jadi randa, geus boga anak 3 anjing, geus bolong. Ajak kawin ka aing. Emang aing tukang tamal ban ti. Anjir, sia mah kabeueutan botak. Kurang ajarnya orangnya. Reka mana sia botak boleh nang? Anjing ti eta rek hareup aing rek ka konter HP sia teh. Rek meuli naon sia? Rek meuli speaker anu naparna ceuli geunang ti anu ceuli ieu tah. Oh, headset. Tah eta ti heuncet. Headset goblok, botak, Aisyah lain heuncet. Oh, headset cek aing ge sama heuncet wae anu ngalongok heuncet nya. Goblok. Ma, aku dapat layang-layang. Sia mah geus kolot teh. Asa anger we bubudakeun kalakuan teh. Ai emak. Justru gaul kudu jeung budak, Mak. Ame teh tereh kolot. Ah, urang gaul aja kolot, anger we yang ora kene. Ngora ti mana aya emak? Eta kokolotan tapi pindah hari deug ih, amit goblok. Masih goblok, ngahina kolot teh. Ningkas ya. Doraka sia. Anjing. Aya doraka. Aing. Ningkas susu seekor. Nanti jalan-jalan ke Bintang ya. Iya. Iya. Oh iya kelakuan si goblok teh. Sia mah ongko hayang nyandung tapi hirupna teu adil anjing. Ngecedog wae di nu kolot. Naon maksud sia nyarekan salaki aing teh bobogo? Cicing sia ini goblok. Ieu mah urusan aing jeung salaki aing. Dasar wa anjing jadi salaki aing ya oge salaki aing. Sia nyandung teu ngomong-ngomong ka aing sia teh. Goblok sia. Nyandung sia teh. Yo. Dengekenya ku jejebir sia ye. Lamun aing nyandung di beja-beja, berarti aing teriak atuh maneh teh. Terus ayeuna mah tong loba bacot. Hayung nyilujeng aing bagian aing ayeuna mah. Anjir. Bah, ari peuting aliran teh nepi ka jam sabaraha? Nya teuing atuh ti, panapa mah langsung sare maneh teh. Ari salaki neng mana, Bah? Apaan salaki neng mah penting teh balik, ngalemur. Berarti ti peuting teh di dieu teh Abah hungkul jeung Neng meureun. Nya atuh Neng. Emang kunaon kitu Neng? Ah, henteu, Bah. Duh. Ah, keun bae atuh Neng. Geuma gujrud Abah mah. Oh, berarti bener peuting teh Abahnya. Heeh, sebae tong loba ngomong lah. Paingan biasanya salaki aing mah tiluri teh masih keneh nagen. Ieu mah kerek sarit oge geus mulapes kos hayam anjing. Sing goreng si Abah geuningan. Le, maneh ditingali-tingali ku urang bobogohan teh jeung janda deui. Na eueuh deui sia teh. Emang kunaon kitu ti? Nah maneh teresep kitu ka parawan. Ti. Bobogohan jeung janda teh menang pahala ti maneh teh. Ah, pahala naon sia mah nu puguhna mah nafsu we meureunan. Maneh teh nulungan aweun teh boga salaki ti, ame teh kesepian maneh teh. Ah, sia mah kahayangna we goblok, ban gojo teh mimaki. Kesepian ya, kesepian ya. Iya itu. Le, ka mana le? Mun asa barongah kitu. Eta mah rek apel ka janda kampung sebelah. Mak, doakeunnya sing sukses mah nya. Jug atuh sing suksesnya jang, Jug. Oke, Mak. Jug. Jug Tet. Le. Nah, apa teh geus balik deui jang? Ah, ripo mah ya. Nah, kunaon? Anakna lebat teuing, Mak. Nah, sabiriji? 12. Boy, ngapok atuh kusia goblok tanya. Malas ku aing teh didoakeun goblok beberebetan.
Ti, Heuy, urang teh epi omongan kemana teh Ti euy. ngomongin naon le? Heeh Ti, tapi ulah ngamok tinya maneh euy. Moal le, sok ngomong we. Ti, sebenarnya orang teh Ti hayang wik-wik ngasaan maneh Ti euy. Ah, sia mah kahayang we, gede ari nafsu eueuh, ari keur hayang hos kos ento goblok. Mah di asupkeun ngulapes goblok. Botak anjing. Dendam. Aya naon peuting meni dogdag di jero imah eteh. Eta jelema asup ka imah guru yang magarayam. Aduh, emang salaki maneh keur ka mana? Pandawe nyaho sorangan ti. Ari maneh eta di kumaha we ku jelema eta? Ah, gagalaksak sia ti. Segala diayap awak aing teh mikeretek. Piraku maneh tak apal jelemana. Kepan nyaho sorangan peuting teh padam listrik. Oh, nya euy pareum listrik. Tapi aya ciri-ciri eta jelema eta. Tah, ciri-cirina teh ngomong teh ngirung pasti tah cicing ka urang teh. Oh, hese atuh rada ngirung kitu mah teh. Nek, orang Bandung sadam nanti ya. Nek. Mau jelemana eta teh? Iya jeung. Cing si Iti euy ngalamun wae euy. Ti, Euy, maneh ditinggali ku urang di kajauhan ngalamun kunaon Ti maneh? aing teh pasea euy jeung salaki le. Waduh. Di kumaha mana Ti ku salaki? Digebugan Ti. Teu le ari digebugan mah. Terus di kumaha atuh Ti mana ku salaki? Dijengut le, ditonggengkeun, ditangkarakeun. Waduh. Lain ngagorowok atuh maneh teh jadi tetangga arapaleun. Eta ge ngagorowok urang ge le. Kumaha ngagorowokna maneh tuh Ti? Ah, masukin sayang. Masukin anjing. Si botak eta keur naon ngolehan taneuh. Botak sia keur naon ngolehan taneuh. Ti aing keur neangan cacing euy. Jang naon maneh cacing le, jang gorengan. Lain atuh Ti aing rek nguseup Ti euy. Geus meunang acan cacingna. Nya eta Ti tadi euy can menang hiji acan Ti euy. Baweun meureun ku awak maneh. Emang cacing aya irungan gitu Ti? Euy atuh aing macan pernah neuleuh cacing keur ngorong. Sama. Halo. Rek mana sia botak? Bade ka payun atuh Ti maneh teh. Rek naon ari maneh? Wayah kieu kaharep. Rek ka tukang cukur ka barbershop Ti. Barbershop goblok, rek naon sia ka barbershop wayah kieu. Nyarek dicukur atuh Ti, buk aing rek dimohekeun Ti euy meh hade Ti. Ai sia ngimpi goblok sakitu hulu botak bukan teh lenang anjing. Kumaha aing mah tuh Ti, mana mah urusan hulu-hulu aing. Anjing. Pede anjing gabeg hulu botak oge. Jang, kamana si goblok teh cenah? Jang. Rek naon cenah mi Tuhan urus tunjung teh anjing ka deui wae goblok teh. Rek naon atuh sia teh datang ka mah aing ha? Ngurus tunyung si goblok teh kata boga minantu teh amak-amak kunaon ari sia. Gara-gara kawin jeung anak maneh tah. Kabeh harta aing leungit harita keneh. Nah, gara-gara anak aing naon sia teh nu leungit teh? Surat tanah leungit. Surat imah leungit. Duit mah tinu kepok leungit. Bisa iraha ari maneh? Basa aing keur molor dihudangkeun ku anak sia. Ngimpi eta mah atuh goblok. Dasar sia mah cetan ngimpi teh.